Isuk ngeunahna udud deui anjing, poe kieu ngopi kayak. Mantap ngopi dah. Men, bantuan ngangkat ya. Yo. Sia ganggu wae. Aing keur ngopi ngeunah. Aduh, nolak kopi. Ya, duh, suka tajong nya ah, nang Nganjuk. Berat kieu deh. Jing, lu. Aduh, keras loh. Beh tukang setik. Buat kieu deh. Ya, udah. Ih, oh can di bensinan mang motorna ge. Aduh, Dewe turunkeun. Ya. Mente cepeting mah cek aing mah nurunkeun deui nya. Mendingan tina paneker wae ya. Tuh. Naon atuh ieu mah? Saeutik bensin lagi moal mahi. Da aing mah titah ngeusikeun bensin henteu. Naon atuh? Buruk motorna. Wah, si anjir kalah ngaledek ka aing kena-kena motor kieu. Tidak heueuh. Nu aing jiga tukang rongsok. Batur mah alus kehed teh. Mana meulina nu kitu?